namanya satu agama itu adalah ahli. Tah cerita Bung Karno kadenya sia. Nah ieu tah keur dirangkas bitung santri tinggal kurucut cai mata beres ceramah Bung Karno balik dek dialanterkeun henteu cekna kareta bae tah jam sabaraha ka Jakarta aya kuari gubernur naik kareta udah memeringkak bulu nuan tak dikenang Bung Karno mah lain baik ku bangsa Indonesia dunia mengenang Bung Karno. Masya Allah neye kuan kusakum wahalikum naro dirangkas ayat ceramah cerita kenegaraan namun dirangkas bang sebab ndek itu menentukan 4-5 penaikan bendera walaupun masih ditahan ku Belanda tidak diperbolehkan tapi Bung Karno geus ceramah. Indonesia begitu kental dengan karomah, Indonesia begitu kental dengan maunah, Indonesia begitu kental dengan mistik. Walaupun mistik eta teh timbul ti karomah, timbul ti maunah atawa ti dukun mistik mah leuwih umum deui. Ieu hese untuk diruntuhkeun cek urang Yahudi, bidah-bidahkeun, ulaya muludan, ulaya marhaba, ulaya wirid-wiridan, dibidahkeun. Nah lantaran hese bae melalui Muhammadiyah, melalui Persis, melalui Wahabi, melalui PKS. Kuari dibuat sedemikian rupa di pemerintahan. Tah tapos gitu. Nyana zahirna menurutan Kangjeng Nabi berjendot. Berjendot. Berjenggot. Kula mah ingat ka dongeng eta berjendot tak bertumis kambing. Bertumis tak berjendot. Hurang. Udang. Nah ya jadi masalah gitu karomah mendak di Indonesia mah tetep pamimpin teh kudu anu berbau mistik. Bung Karno baheula Bung Karno mah karomah ulah dikira deuleu babaturanana Sabang sampai Merauke kiai-kiai deuleu kelas duniana di luar negeri na Bung Karno Masya Allah berkaromah jeung boga wiridan khusus nu hese wain wiridan ibadah itulah Bung Karno antak carita digul carita Jakarta carita dakwah Bung Karno memuringkak bulu orang ketika Bung Karno rek dakwah Karangkas Bitung emang naik mobil henteu naik kereta api Bung Karno di Jakarta naik kereta api kebenaran kapanggih jeung sababaraha santri nu deuk masantren Karangkas Bitung cak santri teh si jelema gagah amat pahareup-hareup di kereta api pahareup-hareup ditanya ku Bung Karno teh ini mau kemana saya mau ke Rangkas mau ke rumah siapa mau ke rumah Kiai Anu oh mau ke rumah padahal Bung Karno ge deuk ka imah eta horeng di Kiai eta poe eta teh deuk acara gede jadi akur ta tujuanna berapa orang cek Bung Karno saya ada 15 orang mah udah nanti saya bapak yang bayarin ya ih jangan enggak udah biarin dah dibayaran punya 15 orang di kereta api itu nanya si itu teh nanya bapak emang dari mana saya dari Jakarta nama siapa nanti juga kenal lah nggak usah tahu tawadun teh coba lamun kuari bapak ini siapa nggak kenal loh lihat nih apa nih nih waduh sembarangan doh Bung Karno, Masya Allah muringak bulu kalau malam menulis sejarah Bung Karno turunnya di Rangkas babarengan yang santri pura-pura mau ke rumah Kiai Anu rumahnya di mana yuk cak santri bareng sama saya ayo kamu duluan saya belakangan aja sebab saya nggak tahu rumahnya terus baru datang ke imah Kiai itu rame cak santri pun rame amat nanya emang aya acara nungguan Bung Karno tak Bung Karno nak horeng eta cak santri teh aing kita tadi bareng jeung Bung Karno horengan tawadu ieu mah kula keur carita tawadu Masya Allah pohara amat tinggal santri bae aing tadi bae atuh ceknya teh aduh ngobrol Bung Karno ku tawaduna terus ceramahnya pidato na pinuh ku hikmah Al-Qur'an jeung hadis terus bae
maka cek kiai eta wal kukula disebutkan kiaina nyaho padahal mah kuari ge moal halanan sejarah para ye Sangkas Bitung Pandeglang Tangerang nya ceramah jadi Bitung ceramah nanu di Bitung mah inget bae ku anfusakum wa ahlikum naro hendak abah kula sok dongeng Bung Karno bae eta ceramah Bung Karno ku anfusakum wa ahlikum naro wa quduhan nas wal hijar jagalah anfusakum dirimu baik-baik wa ahlikum dan ahli kamu sekalian. Kalau kita cerita diri kita di sini, kalau kita cerita ahli, ada ahlun fiddin, Bung Karno. Ahli berarti seagama, cak Bung Karno teh. Saudara kita itu adalah satu agama, berarti bukan Indonesia saja. Bukan di Indonesia, yang di Singapura ahli kita, yang di Malaysia ahli kita, yang di Amerika, yang di Saudi Arabia, sedunia. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Kita harus peduli menjaga ahli-ahli kita, baik di dalam negeri Indonesia maupun di luar negeri. Sebab yang namanya satu agama itu adalah ahli. Tah cerita Bung Karno kadenya Indonesia. Nah iya tah, keur dirangkas Bitung santri tinggal kurucut cai mata beres ceramah Bung Karno balik dek dialanterkeun henteu cekna kareta bae tah jam sabaraha ka Jakarta aya kuari gubernur naik kareta Allah ulah memeringkak bulu lawan tak dikenang Bung Karno mah lain baik ku bangsa Indonesia dunia mengenang Bung Karno Masya Allah neye ku anfusakum wa ahlikum naro dirangkas ayat ceramah cerita kenegaraan namun dirangkas Bang sebab ndek itu menentukan 45 penaikan bendera walaupun masih ditahan ku Belanda tidak diperbolehkan tapi Bung Karno geus ceramah tanggal 17 bendera Sangsaka Merah Putih harus naik apapun yang terjadi ceramah dirangkas Bitung seperti itu tidak peduli negara manapun yang akan melarang penaikan bendera tanggal sekian tetap harus kita taikan, harus kita kibarkan di mana saja dan siapapun Indonesia harus mengibarkan bendera pada tanggal 17 Agustus 45. Eta ceramah dirangkas. Tuh bareng si Ajeng Soekarno jeung aing. Bupati Gajan buku nyahoan sejarah kos kitu. Buukuna ge geus teu meunang di kamana-mana sejarah. Geus inting-intingan bukuna ge. Sejarah Bung Karno. Eta teh kan kuari dikasetkeun aya ceramah di Bitung aya kasetna ceramah di Rangkas aya kasetna ceramah di Pandeglang aya kasetna kuari barisan da kuari nyaho nu asli nyaho lain ge pokona eta bae lah eta teh bukuna ge teu meunang dibacakan ku bangsa Indonesia nu eta mah nu asli nu kuari anu eta mah nu di segala KPKI-an segala nu eta cerita PKI na lain dek MKI ke anta kajuna mah Indonesia kiai loba nu asup PKI emaknya moal nya Ki Hairun salah satuna jelema nu dituduh PKI lantaran Babaki Ahmad lantaran babarega jeung Bung Karno seserian Ki Ahmad iya sejarah tanggal 10 Muharram